Nah, aya jalan lurus jalan ka pai dieu. Patokan masjid mah nya, patokan masjid. Mun pokona belokan nu tadi masjid dah. Oh, mohon mohon. Siap. Masjid tebih kene murunya ti jalan ka Kalabatu masjid tebih kene. Di jalan ka Kalabaka Bumina. Bayar sih. Oh. Nyala. Mohon mohon. Ya ya. Atuh nuhun nya, atuh nuhun. Biasa bade ngasih hadiah. Pak Bodin teh kan langganan abdi, amun meser cai gitu. Kamari teh meser, bilih teh damang, bilih naon? Tadi teh ningali kene. Aya kene? Aya, ngomong oh. Tadi ge enjing. Kamari mah nu meserna sanes Pak Bodin ka nu sanes. Padahal bade ngasih hadiah, tapi pas prekna teh nya orang lain gitu. Itu banyak atau nuhun? Siap.